Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Septi Nova Serwahyuni dari kelas 1047. Saya di sini akan membacakan satu sajak yang berjudul Tanah Sunda. Tanah Sunda, karya Ajib Rosidi. Hejo pagunungan, paul lautan, hejo paul langit nahate kuring. Masing di mana kuring nangtung, masing kamana kuring lempang, tanah lembok tempat bumetah. Angin nyeok nyuman tarang, masing di mana anjen nunjuk, masing iraha anjen cumeluk, kuring mau numpang kuring rek daping, neelkeun tarang neelkeun jantung. Kuring tungtung tetepan, tungtung bedil ngincer dada. Kuring ges nyaksian getih ngabayah bah, getih manehna numika cinta anjen. Kuring ges nyaksian panon calerong tangga, manehna numika cinta lemah cai, ngalungsar tewala kaya. Kuring ges nyaksian raja pati tepilih wanci. Kuring ges nyaksian nungarinah beki genah. Manehna nungabela tanah karuhun. Dipaksa kudu aringkah. Langit hibar lembur musnah. Walungan banjir ku getih. Sawah ruhai huma burah rai. Angin nahiuk perahan fitnah. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya karamasan, ngan katu genahan. Hejo pagunungan, paul lautan. Taya katengtreman, ngan ancaman. Kembang berem, buah biru. Kembang wera, kembang jayanti. Tenah tempat kuring sideku. Ngurungan mah kuring tepi kapati. Demikian hanya itu yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.